Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Allahumma ta'ala bi butuhil arifin wa atasimu bihamdillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salah sawius amal anu tiasa nutupan kagirangan dina ibadah saum thariqat nyaeta itikaf. Oh nya aya tatana simpuring mah aya cenah urang diajar itikaf. Oh nya alim cenah abdi mah kagok nyebutna teh kagok. Nah ceng mah kau make kagok lamun domba ka pek milu cenah abdi mah aya itik mah kagok cenah. Tuh nya lamun domba ka mah ayo cenah ari itikaf mah hoream cenah leutik deui. Tuh nya beres ciga mah disarua aja itikaf da ngomongna meureunnya itikaf jadi bener we piala itik. Tuh nya maka mung cenah paleutik lamun domba ka heuh cenah kitu. Tanya teman jalan masaliwang. Nah, makna itikaf. Ya super-super terangnya itikaf pilugo al-maqam wal ihtibas. Itikam dina tata bahasa tuhnya memenjarakan. Hartos nate al-maqam teh calik atanapi ihtibas memanjarakan. Nah margina lu biasana bebas kaditu kadieu jadi calik di lemes masjid berarti kan terpenjara fisikna di lebet masjid maka saur bahasa itikaf teh memenjarakan diri. Nah saur syar'i saranya lubsus shaim fi masjid jamaatin binniyah kade ieu nya calik najalinu saum di lebet masjid berjamaah pakai niat. Pami bapak ibu lebet ka masjid calik we teu niat kalebet itikaf moal. Kade teu lebet itikaf biniyatin kedah nganggo niat ke niatna nya bilih aya anu itikafna nadar sapertos Sayyidina Umar bin Khattab kantos kapungkur benten niatna. Salajengna dina kitab ta'rifat mah disebat la abrahu an babika hatta takfirli. Nu disebat itikaf teh cenah dina kitab ta'rifat mah tidak keluar masjid sebelum dihapura dosana ku Gusti Allah. Berarti lami sakedap di masjidna. Nah, lami sakedap. Pilaku ujung-ujung ge tuluy balik mah belum tentu dihapura maksudna mah dina itu pan ari bahasa ulama mah sok aya nyumputkeun kalimat maksudna mah calik lami tuh nya calik lami di lebet masjid. Nya salajengna aya deui nu nyarioskeun dina Al-Misbah Al-Munir jilid 2 halaman 42 mah habsun nafsi antas lipatil aliyah menahan diri dari berbagai kegiatan yang rutin dikerjakan. Ditahan diri orang tuhnya tina kegiatan-kegiatan anu rutin. Nya ke versi tasawuf kumaha? Tuh sabab ke aya jalma itikaf tapi teu itikaf. Aya jalma itikaf tapi teu itikaf, aya jalma di masjid tapi teu itikaf. Aya jalma di luar masjid tapi itikaf. Aya versi ulama sufi ke ditinggali model kumaha jalma di luar masjid tapi itikaf sabab aya pendekatan versi ulama sufi nya kuncina sami talqin dzikir la ilaha illallah. Pamidalilna tadi ku patoha disebat salah sawiusna Al-Baqarah 125 sareng Al-Baqarah 187 tadi Qur'an harus di awas lah kantor di awas di bumi masing-masing. Hadis di Kanjeng Rasul ieu dalil hadisnya seueur tentang itikaf. Nya mani takafa ma'i fal yaktakib al-asrul awakhir. Sahajal minu erek itikaf jeung kuring maka beriktikaflah 10 malam
terakhir. Jadi kapungkur khususon i'tikaf teh 10 malam akhir dina sasi Ramadan. Ari ayeuna urang tiasa teu bulan Syawal i'tikaf. Tiasa tuhnya ngan i'tikaf 10 akhir bulan Ramadan langkung abdol dibanding i'tikaf dina bulan biasa. Tuhnya aya bentena lah, aya bentena. Nya ya samilah dalil-dalilna seueur pisan tentang i'tikaf. Dina riwayat Siti Aisyah nya kana yaqaqibul asrul awakhir min Ramadan hatta tawaffahullahu summa takafa ajwaju min ba'di. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi kangantunkeunana teu pernah liren i'tikaf 10 akhir bulan Ramadan. Nya maka setelah anjeunna maon dilajengkeun ku istri-istrina. Jadi bojo Rasul sadayana kapungkur pasti ngalaksanakeun i'tikaf. Nya sadayana istri-istri Rasul termasuk Sayyidah Aisyah. Nya termasuk Sayyidah Aisyah. Jadi sadayana nu paling afdol nyata dina malaman 10 sasi Ramadan akhir. Kade pun dia ya. Kemarin di TPRI ditaruhkeunnya pan aya hadis nu populer. Awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqu minaniron. Nah, 10 pertama bulan rahmat, 10 di tengah maghfirah, 10 akhir terbebasan dari api neraka. Setelah kuring dikaji melalui ulama-ulama ahli hadis, itu hadis dhaif cenderung palsu. Namun margina sabab bulan Ramadan tidak terbagi di tanggal hiji dugi ke akhir rahmat, ampunan, pembebasan tina neraka. Dan salah satunya kan man soma Ramadan imana wa tisaban gufiro mata kodama min dan saja anu puasa ihtisab iman bari mengharapkan ridho Allah dihapura dosana masa lalu. Lamun misalnya ada keyakinan di tengahna ampunan berarti puasa tanggal hiji tadi hampura, tanggal 2 tadi hampura, maka kanggo urang mah di tanggal hiji Ramadan dugi ke akhir pol ibadah sabab dirinya rahmat, ampunan termasuk pembebasan dina api neraka. Nya kamari di TPRI anu harus eta. Tah salajengna ya dina hadis anu sanes diterangkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya i'tikaf pada 10 akhir di bulan Ramadan dalam rangka mencari Lailatul Qadar. Kemudian kami beriktikaf di 10 hari pada pertengahan Ramadan dan saya didatangi oleh Jibril dan diberitahu bahwa malam tersebut terletak pada 10 hari terakhir Ramadan. Oleh karena itu siapa di antara kalian yang ingin beriktikaf silahkan beriktikaf. Maka para sahabat pun beriktikaf bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan sahabat sareng Kangjeng Nabi tos biasa i'tikaf dina 10 akhir sasi Ramadan. Hukum i'tikaf. Ibnu Munzir rahimallahu dalam kitab Al-Isma anjeunna ada ukieu wajma'u ala annal i'tikafa la yajibu ala nasi fardon illa ayujibul mar'i ala nafsihi payajibu alaih. Tuh nya janten i'tikaf teh sanes wajib kecuali anu nadar. Pami anu nadar wajib hukumna ngalaksanakeun i'tikaf. Nya maka teh aya larangan urang ulah nadar. Lamun urang bade beramal ulah sok dinadarkeun. Aya larangan dari Kanjeng Nabi. Tapi lamun urang bernadar, misalna lamun kuring naik jabatan
atanapi boga rizki anu ageng, maka iktikaf di masjid. Ketika berhasil, maka nadarna wajib dilaksanakeun. Tapi ke aya dalil anu ngalarang supados urang ulah nadar. Imam Nawawi, Syekh Nawawi, hukum iktikaf sunat. Wal iktikafus sunatun bil ijma wala yajibu illa binadri bil ijma. Hukumna iktikaf teh sunat Syekh Nawawi kecuali anu nadar. Maka anu nadar hukumna janten wajib. Jadi hukumna kayak ieu kumaha hukumna sunat aya imbasna tempat iktikaf ke aya imbasna. Tuhnya aya imbasna karena tempat iktikaf. Da pendekatan bahasa ke di akhir pamitan musim kuring dia. Entah ieu kantos tuhnya kuntu nadartu fil jahiliyah an iktikaf laila fil Masjidil Haram. Qala tuhnya fa'ufu bin nadri. Rasulullah SAW didongkapan ku Umar bin Khattab, abdi teh zaman jahiliyah tuh nya nadar erek iktikaf di Masjidil Haram, maka dawuh Rasul laksanakeun nadar anjeun. Tuh perintah langsung ti Rasulullah laksanakeun nadar anjeun. Sabab tuh dina hadis-hadis anu sahih sajalmi anu nadar untuk ketaatan ka Allah wajib dilaksanakeun. Pami nadar sanes ketaatan ka Allah teu kedah dilaksanakeun. Contoh misalnya kieu, lamun kuring boga rizki gede lempang ka Suryalaya. Ai pek bener meunang rizki teu diduga, laksanakeun ulah. Laksanakeun ulah. Teu kedah dilaksanakeun lantaran tama sanes nadar ketaatan. Atau kieu lamun kuring boga milik pokokna mah kuring ek salat lohor. Kira-kira wajib dilaksanakeun teu? Ada teu nadar ge kudu eta mah jalma pehul nadarna eta mah. Tonya nadar kana wajib, teu nadar ge wajib atuh eta mah. Salat zuhur asar mah ieu mah nadar kadinya eta mah jalma nu apik rujit nu kitu mah. Tanya maka pami sanes ketaatan ka Allah nadar teu kedah dilaksanakeun nya. Komo lamun misalna ngomongkeun batur, mun kuring boga rizki gede ngonang tatangga ngomongkeun batur, bae eta komo ulah. Ieu larangan nadar, ulah nadar teh saudara Rasulullah nya dina hadisna Ibnu Umar tuh nya Rasulullah melarang untuk nadar. Beliau bersabda, nadar sama sekali tidak bisa menolak sesuatu. Nadar hanyalah dikeluarkan dari orang-orang yang pelit. Tuhnya, jadi lamun jalma anu nadar disebut ku Rasulullah jalma anu pelit lantaran daek teh migawe pada nadar. Da lamun teu nadar mah moal dilaksanakeun. Kuring puasa Senin lamun anu tuhnya da saum Senin mah teu kudu dinadarkeun, da sunah. Tanya, jadi kulantaran itu Rasul nyebat teh jami anu pelit anu sok nadar teh mata ketekenge urang mah aya rezeki bersyukur, hakikatna syukur dikir ida dakartani sakar tani wa ida aswaitani kapar tani. Lamun dikir urang berarti syukur, lamun hilap kalau berarti kupur. Maka keur urang mah mun kengeng nikmat luar biasa teu kedah nadar, langsung we dikir la ilaha illallah khotaman manakib eta teh sebagai media bersyukur ka Allah, insyaallah langkung manfaat daripada nadar. Tah iyalah supados semangat. Tanya supados semangat. Keutamaan iktikaf. Ia salah satu waliullah Imam Az-Zuhri. Azaba minan nasi kaifa tarakul iktikaf. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqalusai wa yatraku wa matarokal iktikaf hatta kubido. Tuh nya kacida anehna jalma-jalma. Tuh nya sok daek ninggalkeun iktikaf. Padahal Rasulullah SAW kadang-kadang midamel sesuatu, kadang-kadang teu midamel sesuatu. Tapi Rasulullah teu pernah ninggalkeun iktikaf dugi ka maotna. Jadi Kanjeng Nabi kadang-kadang
mengerjakan sesuatu, kadang-kadang meninggalkan sesuatu. Tapi itikaf mah dugi ka maotna mantena teu pernah dikantunkeun. Nya komo urang apa aya salat sunat Lailatul Qadar, aya PR kade ulah malam ganjil wae. Uramanya salat Lailatul Qadar mah di malam 20 dugi ka akhir Ramadan setiap wengi. Nya dipidamang. Nya dipidamang urang. Salajengna nya keutamaan salajengna man masa fi hajati akhihi kana khairalahu min itikafi asris sinin. Sahajalmi anu leumpang dengan tujuan ngabantu keperluan saudarana, maka lebih utama daripada itikaf 10 tahun. Aya jalmi peryogi bantuan kurang dianterkeun ceuk aya gede manteu jang ceuk, maka jalmi nu ngabantos jalmi anu perlu lebih baik daripada itikaf 10 tahun. Nya lebih bagus dari itikaf 10 tahun. Barang siapa itikaf 1 hari karena mengharap ridho Allah, maka Allah menjadikan di antara dia dan api neraka jarak sejauh 3 khondak. Setiap khondak dari khondak lainnya jaraknya sejauh langit dan bumi. Namun jami sadinten jemput itikaf niat milari ridho Allah, maka ditepikeun tina neraka teh nya di dieu luar biasa. Nya ditepikeun tina api neraka jarakna antara langit sareng bumi. Maka lamun teu kabita luar biasa. Langit bumi kumaha cenah Kang Haji lamun setengah jam potong we berarti saparapatna lah. Nya kumaha cenah lamun 2 menit ya lumayan 0,0 sekian jauhna. Pahalana luar biasa nya tina urang laksanakeun iktikaf. Riwayat Imam Bukhari Imam Baihaqi man takafa asra fi Ramadan karena kahazzataini wa umrataini. Sajal minu iktikaf nya di 10 malam bulan Ramadan, maka seperti berhaji 2 kali dan berumroh 2 kali. Ieu mah teh dietang waktosna. Maka berarti lamun urang bade taraweh dina maleman 20 kaditu begitu kalebet ke masjid usolli sunatan tahiyatal masjid. Begitu calik langsung niat iktikaf, maka pahalana langkung sae daripada haji umroh 2 kali. Nya haji si Haji Budi ikan umroh sekali beat 20 genep juta sih. 20 genep juta. Ieu mah teu kudu make duit. Malam 10 salat sunat Lailatul Qadar cicing di masjid. Haji 2 kali, umroh 2 kali. 1/10 akhir bulan Ramadan. Mudah-mudahan panjang yuswa sadayana nya. Salajengna aya ieu mah dina Tanwirul Qulub dina Ujinatul Asrar aya ieu mah pada malarurang ieu mah ya. Nya saja minum itikaf antara maghrib dugi ka isya di masjid dengan tidak berbicara kecuali sholat dan membaca Al-Quran, maka Allah berhak membangunkan untuknya istana di surga. Urang ieu mah tiap wengi ge ba'da maghrib awabid salat tobat salat birrul walidain salat hibdil iman salat syukur nikmat dugi ka isya maka ulah kaluar simkuring tara narima tamu lamun pas tengah kaluar sebelum isya sabab ieu pahalana. Nya asal ulahnya rios nu macem-macem kecuali baca Quran sareng dzikir. Beres mata pangresa abah beres syukur nikmat aya kene wakos abah tara ka mana-mana Bani Hasyim dugi ka isya pahalana ternyata luar biasa. Nya pahalana ternyata luar biasa. Ieu paminu bade iktikaf kahiji kedah Islam syaratna kadua berakal katilu suci dari hadas besar atas syaratna.
Jadi kengeng itikaf teu gaduh abdas kengeng mung teu abdol. Tuh nya teu abdol. Rukuna kahiji niat. Kedua berdiam di masjid. Anu katilu masjidna. Anu kaopat jalmina anu itikaf eta rukuna. Jadi lamun teu aya opat teu sah itikafna. Ieu niatna. Itikaf mutlak hartosna teu aya batas waktu, niatna ieu nawaitu an aktakifa fi hadal masjid lillahi ta'ala. Eta umum. Begitu orang sholat tahiyatul masjid langsung calik nawaitu an aktakifa fi hadal masjid lillahi ta'ala. Niat abdi itikaf di lebet masjid ieu sunat karena Allah. Tapi misalnya aya terikat waktu, abdi mah pae sabulan we lah, moal balik ka imah aya 10 dinten we, maka niatna benten. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid pamisa dinten yauman. Tuh pamisa wengi lailan kamilan, tuh nya pamisa bulan sahron lillahi ta'ala. Eta mah anu nganggo waktos, tanya anu nganggo waktos. Atanapi niatna teh berturut-turut. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid sahron mutabi'an. Niat abdi itikaf di lebat masjid 1 bulan berturut-turut. Nah, ieu niatna. Paminadar nawaitu an atakifa fi hadal masjid fardhu lillahi ta'ala. Teu kedah ngamonadar, langsung we niat abdi itikaf fardu karena Allah, berarti eta teh itikaf anu di nadarkeun. Eta niat-niatna supaya surah penting. Anu ngabatalkeun berhubungan suami istri batal, mabuk batal, keluar sperma batal, murtad batal, haid batal, nifas batal, keluar tanpa alasan batal, keluar dengan alasan sampai beberapa kali batal. Tuhnya sabab kantos Rasulullah begitu nuju itikaf, tuhnya keluar mastakana ti masjid malah disisiran ku Siti Aisyah bugarwana tengah batalkeun. Nya tengah batalkeun pami kaluarna ada keperluan sareng teu terlalu lami teu wahwi. Aya dalilna nya boleh keluar masjid karena perlu, misalnya mana bauli nya kencing atanapi buang air besar kan itu mah kebutuhan pokok. Tiasa keluar heula abdas lamun kalebet teu niat deui janten gene. Sabab eta mah kaluarna aya keperluan. Ajeuna pa asa teu abdol niat deui langkung sae. Ngan lamun bapa ngompol kulantaran geus teu kiat lebet ka masjid calik teu niat deui teu masalah. Ieu dalilna nya. Tempat itikaf tah ieu usrinya wal khalasah innal malikiyah wasafiyah yajijunal itikaf fi masjid wal hanifah wal hanabiyah yastartuna kaunahu fi masjidil jami wala yajuju indal jumhur al itikaf fi masjid buyut wa yajuju dalika lil mari indal hanifiyah. Tempat nama nanti tempat itikaf saur Imam Syafi'i, Imam Maliki di masjid nampe baik masjid jami maupun mushola maupun tajuk kayaknya. Saur Imam Hanafi sareng Hambali mah disyaratkeun kedah di masjid jami. Nya kedah sok diaho Jumatan. Saur jumhur ulama teu kengeng itikaf di masjid anu aya di bumi. Misal kieu, urang di bumi aya kamar, tapi khusus eta teh didamel mushola. Saur ulama jumhur ulah, tapi saur Imam Hanafi meunang. Jadi kengeng, nya tak kengeng itikaf di masjid anu diperuntukkan di bumi. Tah kengeng saur Imam Hanafi lajar nya tah.
Sekedar pamang. Wanita dibolehkan iktikaf di musola rumahnya. Taya madhaban napi kenging. Nah margina sabab istri mah lamun bade iktikaf ka masjid wajib izin suami. Mun teu diizinan jangan fitnah teu meunang. Tapi anu di bumina lain digigireun kasur ngampar sajadah. Sabab eta mah kamar lain musola. Jadi di bumi misalnya orang diniatkeun sorry Imam Hanifah mah Abu Hanifah mah aya tempat khusus we musola di rumah. Ada simkuring kan lantai 3 khusus we. Tah pun boja mun iktikaf didinya kengeng. Jadi kedah tempatnya memang mau dikhususkeun di damel musola di Masjid Saur Imam Hanifah mah teu eta kengeng dilaksanakeun. Nah, kengeng pendapat Abu Hanifah. Ya jujur iktikaf fil masjid wal afdol huwa fi masjidil baitiha. Bagi perempuan boleh melaksanakan iktikaf di masjid. Namun jika iktikaf di masjid rumahnya tuhnya maka itu lebih utama. Tuh, jadi kamu istri mah sorry Abu Hanifah jadi di masjid sareng di masjid nu aya di bumi musola sendiri itu jauh lebih utama kamu istri. Tanya kamu istri lamun pameget nya ai make mukena mah teu naon di dinya we. Tanya lamun lalaki iktikaf di dinya berarti ulah make sarung, kudu make mukena. Nya di dinya mah. Tah, kedua tempat iktikaf bagi wanita sama dengan laki-laki yaitu di masjid. Nah, pendapat anu salajeng nama teu meunang cenah tetep kedah di masjid. Tanya kedah di masjid. Tah pendapat anu ieu tadi nasib kuring kenging dina Fathul Aziz. Jadi ieu mah dikiaskeun kana ngatepan sunah. Ari iktikaf hukumna sunah. Ari salat duha hukumna salat sunat abdul di bumi abdul di masjid. Nah, maka dina ieu katerangan tuhnya laki perempuan kenging iktikaf di musola anu dikhususkeun nu aya di bumi. Tanya kenging gitu nya kenging ngan ari saena mah tetep pameget mah kedah di masjid. Tanya mung masjidna mangga bade masjid Jumat bade masjid sagala rupiah. Terakhir adabna memang seurah 13 adab iktikaf teh ngan terakhir we lah. Jadi sebenarnya dina kitab Ramadan seueur pisan insyaallah ge dina anjing di kamujangnya anjing sakantenan sareng Lailatul Qadar. Nah terakhir iktikaf versi ulama tasawuf tafrihul qalbi an sagula dunya wa taslimun nafsi ilal maula. Ngosongkeun hate tina urusan dunia fokus di eusi emut ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun di jalan nutos ditalkin hatena dikir iktikaf sanes. Nu di masjid hatena kosong iktikaf sanes. Cek ulama tasawuf mah kitu aya jalma teh cicing di masjid tapi teu iktikaf, aya malah di luar masjid malah iktikaf sabab tafrikul qalbi an sabula dunya wa taslimun nafsi ila maula. Maka tadi saur Pak Dr. Aji ya supaya orang bisa tafrikul qalbi kudu taholi kosongkeun tina sifat-sifat awon. Tahali eusi ku sifat anu sae, tajali hias ku dzikir la ilaha illallah. Jadi nu tilu eta teh tiasa kenging ketika urang kenging talqin la ilaha illallah. Sabab begitu ditalqin ku la ilaha illallah otomatis hate teh dihiasi, hate teh dieusi. Otomatis lamun dihias dieusi kosong tina sifat-sifat anu awonnya. Tapi kade baik teh manehna ikhwan sombong, kuring mah teu kudu ka masjid da di mana-mana ge iktikaf. Ari pek teh kieu cicing we di tengah imah. Tuh nya ai cek pamajikan anda, ai bapak cicing we di imah keur naon? Kajedog aing keur iktikaf. Ai eta keur iktikaf atau pangandulan. Itu mah pangandulan setel ini iktikaf. Montong dijieun alasan. Kadang-kadang ayat tafrikul qalbi asa gola dunia batas limu ilal maula. Nah eta mah pangedulan. Lalaki mah ikhtiar kasab dengan bekal ke urusan dunia. Lamun lalaki ngajedog we di tengah imah
lain iktikaf eta mah pangdulan gitu nya teu meunang ulah disalahgunakeun da maksudna mah fokus janten urang mana ulah hilang ka Gusti Allah. Sakitu lah mudah-mudahan panjang geus pasadayana hasil maksada nu sae tepi tina balai dunia sinana balai akhirat. Hapunten anu kasuhun simpuring dina urang di materi mangga urang tutup ngaos sholawat Bani Hasyim ti luang sulan. Allahumma sholli ala nabiyil hasyim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hasyim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hasyim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik